Lajengnya para mitra katidrasa urang terasa deui ayeuna nincat bagian kalimat. Mangga atuh kasumri kaum dangu mangga yang ngaturkeun nuhun. Naon cenah katidrasa teh numutkeun informasi atanapi upami urang buka dina kamus basa Sunda. Nu disebat katidrasa teh para mitra tiasa katuding atanapi disangka boga dosa atanapi katidih ku kari-kari. Tayu dongeng karangan buat tatang judulnya Kati Dersa. Mangga yang akhirnya para mitra tentang hiburan bang beberapa mana. Aduh, kemana loyong tayu dongeng? Kedah tidak mungkin tinggal witan kai jinu ya kata mat. Ayo nama dulu bagian kali wajah para wargi. Mangga kawargi wargi mangjaya di mana yang lingina. Mugi-mugi acara ini tiasa nyugemakin. Etang-etang pang beberapa mana. Carios nyambung judulna katidrasa karangan buat tatang dina bagian kalima. Mangga para mitra nyangakeun wilujeng ngadangukeun. Para mitra anu mulia, wilujeng tepang dangu sareng acara matuk dongeng enteng pangbeberahmana. Mang Jaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng nu judulna Katidarsa. Ieu dongeng karangan Bapa Tatang KS Ainan Mincat bagian ka-5. Para mitra anu mulia, tampolana Cep Amin, meni teu datang pisan pamajikan salamet 7 bulan. Salametan 7 bulan teh teu surat-suratna acan, sokomo aya kaingetan ngiriman duit mah lapur pisan. Tapi keis hartini ngarasana langsa ku katega anu jadi salaki. Tapi sanajan bari jeung kitu eis hartini teu nemungkeun semu anu keur manggih kana langsaan hate. Kanu jadi salaki biasa bae beran. Sabab eis hartini ngaragangan kanu jadi kolot tinggis teungeunahna. Memang para mitra sakapeung mah eis hartini boga rasa jengkel hate. Samalah boga pikiran di mana geus ngalahirkeun rek menta diserahkeun. Tapi sakapeung ras kanu jadi anak, kumaha lamun seung pepegatan jeung nu jadi salaki? Tangtu budak nanyakeun bapana, bari leuheung bapana teu boga deui pamajikan. Kumaha lamun boga deui pamajikan nu tangtu budak diinung terekeun? Kitu dina hatena eus Sartini. Sedang nu dipika ingetna mah ieu, genah galeuh we ngadon pepelesiran jeung mojang anyar Neng Nini. Kituna teh pikeun Cep Amin meni asa ku jongjon. Da eta pamajikan keur eueuh balik ka kolotna ngadon salametan 7 bulan. Rai poe beuteung eus Sartini asa beuki gede kalawan teu karasa waktu terus nyerele. Dipoe ka poe ti minggu ka minggu kitu deui ti bulan ka bulan nepi ka cunuk kana waktuna mincak kana mangsana niti wanci nu mustari mincak mangsa nu sampurna disarangan ku ridona Allah Subhanahu wa taala. Eus Sartini ngalahirkeun budakna awewe meni bohono sehat. Puguh we, ibu Ratih sareng pawarga ngaraos pingah, ngaraos reueus wireh kagungan putu anu mungaran. Harita ge sanggeus orok dibersihan ku paraji kalawan geus dibedong. Meni enggal we ku ibu Ratih di pangkon bari teu sirikna digalentoran, bingahna teh liwat saking meni sapertos anu kagungan emas golondong. Amana geura ieu tinggal murang kalih ayeuna meni nembe berot oge tingali menitos kieu. Lah atuh Umina. Umina onaman kawas nu lieur nyarita pamini ka kara berot sagala. Sanesna mah berot nu dimaksud teh namanya berot. Geura tinggal amana menitos culak cileuk kieu. Nyaan budak ayeuna mah beda jeung budak baheula. Hayo. Tos diadah nanti acan amana? Ah, ari bieu. Lain tas diadanan ku ama. Alhamdulillah nuhun Gusti isim abdi diijabah hoyong engal-engal gaduh incu. Ijah, ijah. Ibu Ratih terus nyauran bi ijah. Kaapa da pikir sanaon Ibu Haji? Geura ieu jimat kami meni herang main serang kieu ijah. Aduh. Ibu Ratih meni asareueus ningalikeun murang kalih kalanyangna. Amin Gusti nu Maha Agung. Leres meni bae nol kitu Ibu Haji. Alah. Leres we ieu mah bentangna cijengkol Ibu Haji. Eta soca meni curuleuk kitu nyaan Edun ni mah Bu Haji. Hah? Si eta mah kawas nu lieur, moalnya budak awewe di ngaranna Enun. Mahiwa teuing sia mah. Sanes Enun anu ngi Edun. Ijah ngahihi. Naon ari Edun teh amana? Di masa namean nguping basa Edun teh.
Ibu Ratih ngalirik kapa warga carogena. Kadeuing tanyakeun e kana ngomongna. Naon Edun teh ijah? Naon Edun teh hartosna geulis? Or, baru geulis cenah Edun teh. Aya kurupa-rupa di basa urang ngoburang eta. Euy suratan si Asep ejakeun euy geus ngalahirkeun, moal teu atuhun temenan geura. Yos enjing dewe Bu atuh napi tos aya saminggu-na ge teu sawios-wios. Ulah ditunggukeun mimingguan isukan we suratan sugan manehna bisa nyelang di bejaan eus geus ngalahirkeun mah. Nuhun anjing we Umi. Tema eus Hartini para mitra sadaya kadang kala nyebut ibu kadang kala nyebut Umi. Goledag budak dikadengkeun ku Ibu Ratih jijireun eus Hartini. Tos kitu mah Ibu Ratih kaluar ti kamar teras kajaman bade abdas wireh ti acan netepan lohor. Isukna eus Hartini sabada tas dicai tuluy nyieun surat keur ka Asep Amin salakina. Sanggeus beres tuluy di amplopan kalawan ditempelan perangko sacukupna. Harita nu nganteurkeun ka pos teh nitahan budak jajaka tatangana pawarga. Ukur dua poe surat geus tepi kanu dituju nu kabeneran waktu dikirimkeun ku pagawe pos teh. Cep Amin nyampak aya di imah samalah harita teh kakarajol pisan balik ti kantor. Ceung surat ditampanan tuluy dibawa ka jero. Gek diuk bari mupa amplop sarta eusina dikaluarkeun. Gereneng dibaca jeroan dadana nu eusina kieu. Cianjur 5 Oktober 1888. Kahatur ka payuneun Kang Amin lenggahing bumi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sinarengan ieu serat langkung ti payun abdi unyuk tumaros. Kumaha akang sadikan tunaku abdi aya dina kawilujengan. Nuhun upami aya dina kawilujengan mah. Eta nu ditedaku abdi siang kalayan wengi. Sawangsulna abdi. Samiosna ti dieu dugi kadanget ayeuna alhamdulillah teu kirang sawios-wios. Atuh kitu deui ama sinareng Umi alhamdulillah nuju darama. Kang Amin. Waktu salametan 7 sasih teh meni asa ngalangsa teu kasaksian ku akang. Kuami seg akang aya temah bisa kumahangin teuing hate abdi bingah. Ama meni tos tengok deui lengok deui. Ningalian akang ka payun. Atuh ayeuna alhamdulillah abdi tos salamet ngalahirkeun. Kalasalesan munggaran istri tetesan getih akang teh. Lahir dinten kamari Salasa. Mungkin acan dipasihan nami jalaran saur ama sareng saur Umi engkewe di mana akang tos sumping. Tumali kitu mugi akang janten ulina kalayan abdi ngantos pisan kasumpingan akang. Moal teu bingah temenan akang kagungan jimat munggaran istri. Jabi montok sareng bersih dikang. Aih muhun kang upami bade ka Cianjur omat. Panggaleuhkeun talak sareng kayu putih anu sae. Rupina dicekapkeun sakieu bae heula kang. Mugi-mugi dina waktosna akang bade ngabagiakeun jimat. Ulah aya pamengan naon-naon baktos abdi nu sono Hartini warga. Kitu dina eusina eta surat. Nu diilo ku Cep Amin harita meunang sawatara jongjongan masanggeus maca surat terus ngahuleng semu bingung. Tapi ka surat teu karasa murag tina leungeuna malah terus ngagerendeng jero dadana. Kumaha atunya si eus geus ngajuru budakna awewe. Ari aing teu ka ditu asa piraku deui. Sajabati si eus nyeureun hatena teh pasti indung bapana ge boga timuru goreng ka aing. Geus puguh kamari ieu basa salametan 7 bulan aing teu nungkulan pisan. Malah balik ge teu dijajapkeun pisan samalah teu diongkosan-ongkosan acan. Ari aing ka ditu kumaha mangka nining-nining keukeuh we hayang buru-buru kawin. Samalah ka hayang indungna mah minggu-minggu tukang aing kudu kawin ka nining. Mangka nining aing boga simpenan duit ukur 70.000. Dipake kawin mana keur ngiriman si eus mangkaning dina surat na meta dipangmulikeun talak jeung kayu putih. Ari dikirimkeun heula ka si eus ku jalan diweselkeun mana keur waragan kawin jeung nini. Ari dibedokeun inggis nyerieun hatena mangkaning dirina geus beunang ku aing. Nah atuh bet jadi kieu aing ngadonyeuna pikarudeuteun hate sorangan. Tapi keun bae urusan si eus mah daya dikolotna yeuh lah asa piraku kolotna teu werat mangmulikeun talak-talak acan. Sajadawat ti kitu ayeuna mah geus salamet budak geus lahir. Kajeun rek ngalaksanakeun janji heula ka nining. Isi aing pinanggih jeung bibirang lumeh dirina geus beunang ku aing. Lah kajeun rek dipake kawin heula jeung nining. Sugan ke di mana aing
salamat kawin boga deui milih keur dikirimkeun ka si Eis. Kitu gerentes hate Asep Amin. Nepi karek ngalaksanakeun heula kawin tibatan ngiriman kanu jadi pamajikan geus ngajuru. Sabab Cep Amin geus janji rek ngawin kalawan make sumpah sagala. Ari katamah-tamah diri Neng Nini geus diguna sita ku eta we nu dipake beuratna ku Cep Amin. Keur kitu di luar sadanu kaketrok kana panto. Atuh puguh we para mitra. Cep Amin meni gentak ngorejat semureuwas, kojeng kangalengkah maksudna marek mukakeun panto. Tapi teu kebat sabab inget kana surat anu murad. Gancang nyokot heula surat kalawan dipesakan. Geus kitu mah para mitra, mukakeun panto anabrai si horeng Ibu Yoyoh indungna Neng Nini. Ih, geuni ibu panyandana saha mangaling ibu? Cep Amin gancang ngabagiakeun pimito haeunana. Nyalira wae bu, pokna bari mundur. Nyalira wae Asep, kaleresan teh angkat-angkatan Asep. Mawin mah dongkap ulah mangaling ibu. Cep Amin nari korsi atuh gek Ibu Yoyoh diuk kitu de Cep Amin nying hareupan bari hate mah rada ratung. Nah jawa ibu teh. Nah jawa Asep puguh ti ieu ti caket sakolaan keneh ibu teh nanaroskeun bumi encep. Sakawitna bade wangsu deui kumari tos capek ku kulibekan. Ari na mae bade kana beca pisan ibu panasaran. Naroskeun kana icalan pisang goreng. Kaleresan anjeunna uningan lajeng dituduhkeun ka dieu. Kumawi ti Asep dibujeng engalna we nya, rehna ibu ka dieu teh dibelaan mapai-mapai teh. Kahiji hoyong terang bumi Asep atuh kaduana ka jurung kupun anak. Mungun ku Nining numaksa teh teu aya sanes bade naroskeun perkawis anu tos disaurkeun ku Encep teh ya. Eta kumaha kinten-kintenna pangemut Asep? Bade iraha kaping sabaraha Encep bade ngalaksanakeun permaksadan? Jalan pun anak meni teu sirikna siang wengi ngangluh we. Eta ku ibu dicarioskeun kieu ka anjeunna teh sanggem ibu teh. Atuh sabare we heula Ning sugan pageto Asep ka dieu. Banyak kitu ari kasebut kaum buruh mah teu bisa sakama-kama bari jadi pagawe teh henteu samodea nu dagang meunang rejeki unggal poe. Sedang kaum buruh pea ngadaguan rejeki ti kantor. Jeung na sapiraku Asep arek jalir janji onaman mah. Sabab nu sakitu misukana ka Nining diwuhu geus aya ka tali kepercayaan kapan? Ari ngawalerna teh kala kaki Asep. Lah ibu mangke deungke deui lain aya kadua ngabareg-bareg sina buru-buru salamet. Nah sina ditunggukeun nu jadi anak mangih wibirang cenah kitu. Atuh ibu teh kantanan we reuwas nguping cariosan pun anak kitu teh. Lajeng ku ibu ditaros deui naon margina pun anak sasauran kitu. Kawitna mah ditaros sakali dua kali teh teu ngabaler. Ari lami-lami name anjeunna terus terang. Saurna teh parantos dua sasi cenah kitu. Cek Ibu Yoyoh rada panjang lebar nyaritakeun perkara Neng Nining anakna. Parantos dua sasi kumaha ibu? Cep Amin halis narada ngariut, semu kaget jeung si Janu can ngarti. Mun paros dua sasi piraku Cep teu ngartos lah. Ibu Yoyoh rada mesem. Oh, nu dimaksud ku ibu teh dua sasi para perantos. Cep Amin semu geumpeur, malah nyaritana teu kebat sabab kapiheulaan ku Ibu Yoyoh. Mun parantos bade kagungan bati, cek Ibu Yoyoh atuh puguh Cep Amin ngalenyap. Bingung nulain heureuyan satadi mah boga niat rek kawin isuk pegat sore. Kawin isuk pegat sore ulah teu ngalaksanakeun teuing kana pamenta Neng Nini. Ari heug ayeuna ngadenge caritaan kitu ti Ibu Yoyoh, meunang sawatara jongjongan mah Cep Amin melengup teu lemek teu nyari. Tah kitu Asep eta kinten-kinten iraha Asep bade beberes pisarateun teh. Ibu Yoyoh nanya deui kana pamadegan Cep Amin. Kieu we ibu lah saurkeun ka tuang putra. Insyaallah dina kaping 7 abdi bade ka ditu. Wirehna ieu abdi teh ka hiji teu acan aya pisarateunana da asa piraku atuh abdi ukur masihan Kang Ipekah Wungkul mah. Utang tos numpang-numpang wae mah kedah atuh kali perkawis bade wangsul heula ka lembur. Nu maksud teh bade nyuhunkeun serat NA jalaran di dieu mah teu acan lebet jiwa abdi anu matuh abdi teh. Minangka kasebat numpang keneh kitu. Tang tos aya dinten enjing teh abdi bade nyelang heula ka lembur. Tema Cep Amin nyaritakeun rek balik heula ka lemburna di Cibeber. Atuh geus kitu mah Ibu Yoyoh ngarasa reureug geus aya cekeuleuna mah teu hariwang teuing sieun gaduh. Nah, hatur nuhun atuh Asep ngaraos reureug ari tos kitu mah. Kantun ibu ngantosan kasumpingan Asep nu mudah-mudahan naon rupi permaksudan Asep ulah aya pamangan naon-naon. Atuh salajengna bade unyuk permios we ibu teh. Wireh tepang parantos kalentos aya kacinekana ti Asep. Sajabi ti kitu ulah kirang-kirang hapunten. Ku ibu kaganggu Mang Kaning name sumping di damel. Sawangsulna abdi kedah dihapunten ku ibu.
Mun etama kitu elah unyukeun ka tuang putranya. Insya Allah Asep. Ku ibu kaya disanggemkeun ka pun anak. Mangga atuh Asep. Mangga Bu Wilujeng angkat. Tema Cep Amin bari nuturkeun. Sasaret teras. Lewas ibu Yoyoh ngalewas nu maksudna rek balik. Sanggeus jauh koloyong Cep Amin ka jero di bari nutupkeun panto. Jek diuk disusul kureng murumeng hapna narik napas. Para mitra kaum dang, Cep Amin harita gek diuk disusul kurumeng hap narik napas panjang. Gerendeng Cep Amin ngagerendeng jeroin dadana. Kumaha atunya ari ku aing dibedokeun pasti kana dosana. Sajabati kitu bisinya ho ke manehna ngadakwakeun. Ayoh ngadakwakeun ka aing. Dijadikeun kumaha mangkaning aing boga duit ngan 70.000 perak. Aya dipake waragad kawin kumaha di si Eis. Di saprak indit nepi ka ayeuna geus ngalahirkeun candi kiriman saperak-perak acan. Ah, keun bae Eis hartini mah. Heula sabab kolotna aya rek dipake waragad kawin we jeung Nining. Tibatan aing nyanangan wibirang bari sugan duanana aya milikna. Ngan aing kapaksa kudu balik heula ka lembur menta surat NA. Bebejakan ujai kolot mare kawin deui sabab hartini mah geus diserahkeun ku aing. Kitu gerentes hate Cep Amin harita bener-bener kawin deui ka Nining. Geus kitu mah koloyong Cep Amin kacai rek beberesi. Isukna Cep Amin teu digawe alesan ka kepala kantor marek ngalongok heula pamajikanana ngajuru di lemburna. Balik ti kantor terus kebat tumpak motor rek bebejakan ujai indung bapana. Bari sakalian menta surat NA ti pangurus daerah satempat. Teka caturkeun di jalana Cep Amin geus tepi kana tuju. Reg motor eureun kalawan dituna di pongpok imah. Kalacat Cep Amin unggah kana teras sarta kaketrok kana panto. Nu teu sakumaha lila para mitra kaletrek kadenge sora. Anu muka konci ana brai si horeng lanjangna katelah bisapti. Aming, aming hatur anding Asep. Ah. Kumaha damang Asep? Meni bararaas bibi mah Asep aming teuing. Bisapti nyarita. Angger Bisapti mah geus aming-amingan teh. Cageur dina waktu ieu, Bi. Kumanu dia ieu calageur? Alhamdulillah, waktu si Mas Asep, bupi neneng teu dicana ka Asep. Bisapti mundur sabab Cep Amin rek ka jero. Neneng saha, Bi? Ih, neneng atuh garwa Asep. Meni kangen bibi mah tos lami coba tepang. Kapungkur teh we. Tepang nalika munyungan ka dieu, kunaon atuh teu dicana ka dieu Asep? Bogo, make mamawa nu geus lain-lainna deui, Bi. Cek Cep Amin diuk dina korsi jo. Bari ngaluarkeun rokok tina pesa kameja. Lain-lain aku mah hari Asep. Bisapti neuteup kaget. Oh, geus lain-lainna deui piraku Bisapti teu ngarti. Bari kudu dijelaskeun mah geus diserahkeun. Tema Cep Amin atuh Bisapti ngaranyu. Aming, aming. Ya Allah, nu leres aming. Aming, aming leres Asep. Aduh, kumaha ieu teh nyarita teh nya? Ih, si Bibi teu percaya teh. Geur naon abdi ngabohong. Alah. Sana suki itu eta we aya ku teu sangki ameng teuing aduh. Lah kunaon atuh ieu ngomong teh ameng mah wae. Kunaon atuh Asep pipilakan? Bisapti kaget para mitra bari jeung siga nu rek ngambek. Ah, teu kumaha geus kitu we jodohna abdi saseret eta bi. Nya kitu soal jodoh mah teu beda jeung pati apan. Aya paribasa jodoh pati bagja cilaka eta mah Rusia pangeran. Tema Cep Amin teu riuk-riuk ngabohong. Eta si Asep aya ku teu sangki naker meni. Mangalingi liwat Asep lah. Ke tuang ibu urang wartosanya. Nakeur ka mana ibuna? Nuju nyita keranginang di pangker. Ke sakedap deui urang wartosan heula nya. Tema Bisapti para mitra. Kebat ka tukang rek ngabejaan dununganana nu kakara beres tas nyita keranginan. Nen, itu aya eta sumuhun aya ameng. Ameng. Aduh, nah itu nyarita teh nya. Bisapti kawas nu geumpeur. Dununganana ibu Karsinah rada muncereng bari ngurejak. Ganeng si Anurmi, anger maneh mah geus nyebutkeun ameng teh. Eh, sanes aya ameng, men itu aya Asep. Asep teh Asep saha? Bukar sinah neuteup. Mun Asep Amin, baru aya si Asep jeung saha ka dieuna. Anjeunna we nyalira, jaleureun neneng mah parantos dipirak sunung. Hayu maneh ngomong teh sok dapon wae si Sapti. Ibu Karsinah nyentak bari ngoloyong ka jero. Bisapti harita terus nyician cai kopi keur nyuguhan Cep Amin. Hargeuning Asep geus lila. Nembe Bu, kumaha daramang sadayana? Cep Amin ngorejat gancang munjungan. Cageur kumaha Asep jeung Hartini cageur?
Kang Estu, bu, angkat. Ama angkat kemana, bu? Kateuing kamana-kamanana mah teu kanyahoan korolosna, paling-paling ge kadinya ka hareup rek meuli parab manuk meureun. Da tadi mah nyaritakeun ka ibu teh geus teu boga parab manuk. Nari si Eus teu dibawa tu Asep, lain heuk bawa, ibu inget wae teu pupuguh. Oh ibu teh puguh inget wae samalah tadi mah geus ngarencanakeun rek ka Bandung. Nenting iraha kumaha amana we ongkohan amana rek nguruskeun eta surat-surat pangsiunan. Sabab kudu ngeusian daftar cenah kula warga jeung nu sejena. Ya, meureun rumeh rek nying hareupan beak taun. Baler Ibu Karsina. Sedeng Cep Amin mah waktu indungna nanyakeun pamajikanana ngadon melenguk we tungkul. Siga nu bingung. Nu teu sakumaha lila berai panto hareup muka si horeng bapana Cep Amin. Katelah paya Pak Jaya di sastra kakara datang tas meuli para manuk. Tah geuning amana si Asep datang. Ibu Karsina ngalirik atuh Cep Amin curinghak gentang ngali gencang ngali. Har geuning Asep geus lila Asep. Parantos mak, damang mak. Cep Amin munjungan. Cager ayeuna mah ngan kamari ieu meunang tilu poe ngadon ngahuhuh we. Tawat naon mak? Cep Amin teu lah. Biasa we kaserang huntu meni enud deui teu buku rasakeunana. Jeung si Eus ka dieu teh, waler Pajaya di sastra bari nyimpen para manuk dina luhur bupet. Enggal ku Ibu Karsina dicanak sarta dipasikeun ka bisapti lanjangna nutas mairan cai kopi sagelas. Aduh, rek dikamanakeun eta teh ibuna ngadon dibikeun ka bisapti. Moal dikamana-manakeun atuh urang disimpen ulah disimpen di luhur bupet, sina disimpen ku bisapti ka tukang. Oh, ngan kade we bisapti ulah dieu baheuman nya. Ameng, teuing pira ku atuh anom bibi bade ngabaheuman para manuk mana-mana. Oh, bisi maneh datang ka tukang terus dibaheuman. Hayo maneh beger mangkeuning bias beureum teh. Bari pangmawakeun cai nu kami sugan aya keneh di kamar makan. Cai nenen teh ya. Heuh, anom aya kitu na geuning. Bisapti meninggal heuheuy. Itu kumaha ari maneh? Mun eta we ngango nyebatkeun cai nenen sagala atuh alah. Heuh, atukeun bae nyebutkeun cai nenen ge. Cai nyonyo ge teu naon-naon. Kanes kitu atuh cai nenen atuh anom, cai susu panginten. Tah heuh, cai tutu lah. Cai nyonyo. Pajaya di sastra gumujeng ngahahai ngalohong. Koloyong bisapti ka kamar makan nyoko cai susu dina meja makan. Kalawan teu lila geus norojol deui ka patengahan. Dijabak nya kumaneh? Amin, teu teu wararan tunting anom. Ah, moanya bibi nyabak cai susu kuriak doraka we. Bisapti meni kerung para mitra. Bari nuna gelas jangkung diisi ku cai susu setengah gelas deui. Geuning eta gelasna dirampah kumaneh? Anu mah nyamuhun we gelasna mah dicepeng mah nya atuh kedah digegel. Lah meung geus sapti dihaminan teuing maneh mah. Amana deui aya geus heureuy teh meni diangrerkeun nya. Saweur Ibu Karsina. Rewas bisapti ka tukang deui terasa moekeun ranginang di luar. Upi Pak RT aya kitu Bu. Cep Amin nanyakeun RT. Narek naon nanyakeun RT? Bu Karsina neuteu. Eta meureun rek minta surat pindah ti dieu, jiwana masih keneh di dieu. Saur Pajaya di sastra mayunan. Nanya rek minta surat pindah kitu Asep. Bu Karsina naros deui. Mohon Bu saperkawis bade nyuhunkeun surat ngalih jalaran teu acan nyuhunkeun surat ngalih ti dieu. Kali perkawis bade nyuhunkeun surat eta surat Cep Amin siga nu asa-asa pok. Oh, surat kelakuan baik Pajaya di sastra mayunan naros. Sanes ama sanes surat kelakuan baik mung bade nyuhunkeun surat pengantar kangge nyuhunkeun surat NA tema Cep Amin bari tungkul. Kumaha? Pangdenge derek minta surat NA? Pajaya di sastra rupi nu kaget. Pok Ibu Karsina tumaros. Surat NA keur saha, Sep? Bu Karsina neuteup seukeut. Abdi Bu, tema Cep Amin tetep melengu. Aye. Kumari Asep make nyebutkeun rek menta surat NA keur Asep sagala. Narek kawin deui kitu. Taros Ibu Karsina rupi nu reuwas bari ngalirik ka Pajaya di sastra carogena. Mohon Bu, tema Cep Amin pono. Astagfirullahalazim. Na kunaon ari maneh Asep? Teu puguh-puguh ngadon rek kawin deui. Teu lieur mah. Ya Asep, meunang sabara ratus ribu atau meunang sabara juta gaji digawe teh ha? Nah samarukna enteng tanggung jawab boga pamajikan dua teh. Sedeng maneh boga pamajikan sasiki ge meni teu sirikna banting tulang komo ieu rek boga pamajikan sadua-dua. Nu kolot kudu dibayuan, nu ngorapan kitu keneh. Acan pakena, acan tempatna. Rek nurutan saha maneh boga pamajikan dua teh ha?
Senang bapak mana ya tingong kuak nepi kangung kuak. Can marta gunta ganti pamajikan. Can tamah pamajikan, anger we ka ibu. Nari maneh gede hati ngadon rek nyanung. Saur ibu Karsinah Paramitra nyeksikan Cep Amin, pok ramana nyambungan. Harita Pajaya di sastra tulu nyarita. Kumahari pipikiran maneh Asep, kawas nu gede we panghasilan teh. Make aya boga niat rek boga di pamajikan sagala. Ya Asep cing, atuh sing boga perasaan. Singa ragap angan sorangan. Sanajan ibu can pernah dipangnyanungkeun oge sahanu suka sahanu ngeunah pamajikan nu tiheula dipangnyanungkeun atawa diduda. Heuh didua maksud teh lain diduda. Geus moal henteu. Batina teh nyerieun temenan. Sanes bade ngawayu abdi mah Bu. Ah, lain-lain kumaha geus bieuk ieu nyaritakeun rek menta surat NA. Mana kitu ge rek kawin deui meureun. Teu ibu mah teu satuju maneh rek boga dipamajikan karunya. Karunya ibu mah kasih eis mangka ning sakitu bodona. Sakitu bageurna, sakitu ngawulana, bener-bener saregep. Yeuh. Lamun maneh keukeuh peuteukeuh rek boga dipamajikan nu hartina marek nyandung pek wae, ngan pamajikan maneh nu ngora, tong ditepungkeun ka ibu. Waler ibu Karsinah beuki bendu nawiskeun teh sapuk putrana bade ngawayu. Saya kusna mah kieu, Bu, oge ama. Kuayana abdi ka dieu teh saperkawis saja silaturahmi ka ibu kali ka ama. Kali perkawis leres-leres bade nyuhunkeun serat NA. Nah ini sanes badai ngawayu, ama mung badai gaduh deui, iya weh, anu ngagulaan, jalanan si Eus mah, lima sasi ka pengger ge panas dipirak. Kumaha? Pangrenge si Eus geus diserahkeun? Ibu Karsinah beuki reuwas kalaya neuteup seukeut. Leres butos dipirak, lima sasi nu ka pengger. Jadi geus diserahkeun teh dumeh maneh ka pincut teh ka awewe sejen? Sanes kitu Bu, satua cana ge abdi mendakan pi istrieun deui ge, Eus mah tos dipirak. Kita naon dasarna si Eus make diserahkeun? Ah, dasarna wireh anjeunna we keukeuh palai. Calik sareng ibu Ramana. Sareng upami abdi aya di ditu mun di Cijengko kumaha perkawis ngadamel. Da sapiraku kedah diuduk dagung adinten mah. Kang Ros, aduh abdi gaji sakedik-kedikeun geus eep ku ongkos panginten. Ari abdi di Bandung nyalira satekan tenan kasebat gaduh istri nanging keprak-keprok nyalira. Nyaku abdi teh diwurukan nu maksana supados anjeunna teu cios calik ka di Cijengko. Nanging batalan nampi mah, kana cariosan abdi mali jejebris kalayan keukeuh munut dipirak. Sakali dua kali mah ku abdi teh di waro, nanging beuki ka dieu beuki teras-terasan munut dipirak. Bari salami sasasih teu kersa ngawulaan pisan ka abdi, cekap kunu jadi lanjang we. Dina kituna kapaksa ku abdi ditumutkeun sakapalai anjeunna. Kalayan enjingna teras emulih kana janten ibu Ramana. Bari dijajapkeun ge nolak. Tak kitu ari kedah-kedah teuing mah ku abdi diwartoskeun mah. Resan abdi menakan hiji istri tos teu kagungan rama. Tinggalna carios ku abdi teu ditarosan, keresahan teu ditikah ku abdi. Saur teh mangga bari bae engkang teu ngaraos lingsem mah. Gaduh istri ka abdi nu kirang kagaduh kitu ibu oge ama. Abdi bade nyuhunkeun serat NA, sanes bade ngawayu nanging bade nikah deui ka nu sanes. Ceuk Cep Amin. Meni tatag bari ngabohong majarkeun pamajikanana nu katelah eus hartini geus diserahkeun. Kalawan pamenta manehna. Atu kenging sawatara jongjongan ma ibu Karsinah jeung Bapak Jayadi Sastra ting haruleng. Nanging teu kantos lami Pak Jayadi Sastra name sasauran deui. Jadi si Eus teh geus diserahkeun deui ku maneh teh Amin. Mungun ama jaran anjeunna keukeuh we mulut dipira. Bener. Eta kajadian teh nu dicaritakeun ku maneh teh atawa maneh teu ngabohong. Ka ama jeung ka ibu di dieu. Mana abdi ngabohong ama? Aduh mah nyarios teh, ieu we, atos nama saayana kitu teu dilangkungan teu ditambihan. Ya mangsa bodo ari geus kitu mangan eta we, keur ama mah ngarasa harenegna teh. Kakarang adenge ayeuna si Eus diserahkeun kalawan geus balik ka lemurna bari teu nepungan heula ka dieu. Nah, tu maneh teu bebeja heula kana jadi kolot. Mun maneh ngaku keneh ka ama jeung ka ibu kolot, heug atuh dina urusan kieu teh ama jeung ibu bejaan. Sanes soal kitu tu dama abdi bade ka dieu tu teu kabujeng da repot ku padamelan. Atuh ku surat-surat atuh bebeja naon hesena. Da aya pasuratan ieu babari ieu, tapi ieu ka dieu sok sanajan maneh teu bisa init ka dieu oge. Mapunten tu ama da kitulah kayaan abdi nuju baluweng harita teh. Pokona malah nya kitu teh awe ama. Jadi benernya si Eus diserahkeun teh ka hayang atawa pamenta manehna. Ibu Karsinah Paramitra.
naros deui sapertos nu cangcaya para wargi sadaya, manehna teu percaya ku ayana kajadian kieu. Ditanya kitu ku Ibu Karsinah, Cep Amin tuluy ngajawab deui. Leres Bu, anjeunna mah keukeuh we munut dipirak. Wireh ku abdi diwagel ge, ulah palai sareng sepuhna. Mun diwagel sote abdi mah ngaros marojeng nya atuh damuan nya atuh abdi di Bandung geus di Cianjur. Pan mun marojeng nya kitu mah sesah ka ditu ka dieuna. Temal Cep Amin teu riuk-riuk nu ngabohong. Punya kajeun atuh ari kitu mah panyana mah panyana ibu mah Asep teh nunitah balik kanu jadi pamajikan heuh ka kolotna. Nah eta kasaha atuh rek boga di pamajikan teh Asep? Urang Bandung Bu, tumalik itu pamugi ibu sareng ama tiasa ngaluuhan dina waktosna. Manuh teh pamengan dina kaping 15 sasi ayeuna, sasi November. Moal ngayakeun naon-naon ieu mah supados salamet we Bu. Ari keur ibu jeung amana mah can bisa nangtukeun bisa henteuna nungkulan Asep kawin, pokona mah kumaha jolna wae. Ngan bisi ibu atawa amana teu bisa datang wayahna ulah nyeri hate. Dan nya kitu ari geus kolot kieu mah nya dina ka naon teh soal kasehatan teh teu bisa ditangtukeun. Heeh, nu hartina mah sok aya we nu karasa teh samodel amana mangkukna. Heeh, ngadon der di nyeri huntu sapeupeuting gegerungan. Hampir we teu bisa sare ibu ge. Ari soal ngadoakeun mah ku ibu ge jeung ku amana moal burung didoakeun. Diandung doa moga-moga boga pamajikan kanu ayeuna sing awet. Bisa silih pihapekeun diri sing salalobar kalawan geus ulah ngalaman deui nyerahkeun pamajikan jung ka ditu bisi rek dahar mah nyokotan we ku sorangan deungeuna ge dina lomari aya. Sogeus budak moana da margi areungap kene Bu. Tadi bade mios diri teh nada heula punten aya bade ka Pak RT heula manawi teu handeu nuju angkat-angkatan. Jung atuh ngan eta Asep rek monok moal. Kupina mah moal Bu jalaran di rompok teh sasaha di gambil we ke di mana atau salamat ka dieu deui. Ama punten abdi bade ka PRT heula nya. Oh nyajungan ka dieu deui engke ulah tuluy balik. Ka ku deui tuh ama tangtos abdi ka dieu deui. Tema Cep Amin. Terus init nu maksudna rek menta surat pindah jeung surat pengantar pikeun menta surat NA ka kantor kacamatan. Ari jodoh abong kena aya paribasa jodoh pati. Heuh bagja cilaka Rusia pangeran, jodoh lir ibarat pati. Eueuh nu nganyahoankeun. Panyana terek manyang we ngawan rumah tangga ari heung teh ukur sataun leuwi. Saur Ibu Karsinah ngaraos teu sangki. Nu janten putra tos pipirakan deui sareng garwana keur kitu torojol Bisapti norojol. Bisapti? Kah, Nen? Temal Bisapti tuluy neuteu. Heuh paing ngancek Bisapti tadi nyarita di tukang nyebutkeun pamajikanana geus diserahkeun deui. Panyana urang mah manehna teh heureuy. Ameng nyaleres anu sanga bibi ge kitu, Nen. Bibi balangkung ti payun tos nguping ti aren mun garwana dipirak saurna mah neneng teh keukeuh palay dagang jengkol sun naon sia mah jeung dagang jengkol sagala lain rek dagang jengkol tapi hayang balik haji jengkol dasar sia mah biko boga ceuli saliwang aduh ameng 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 muhun ah kitu neneng nu dimaksud ku bibi oge neneng teh keukeuh we palay balik haji jengkol bibi ayeuna angkat ka mana adena palos muli. Acan keur ka dinya heula keur ka RT nyaritana marek menta surat pindah cenah jeung surat pengantar keur menta surat NA lantaran manehna rek kawin deui ka urang Bandung. Iraha bade nikahna teh Nen? Nyaritana mah tanggal 15 bulan ayeuna cenah amana? Nya bener atawa betul ieu teu salah ditu ieu dadangan abdi? Bener tanggal 15 bulan ayeuna cenah rek kawin deui nyaritana mah. Nanteuy ngatuh bener henteuna malah da can dijentrekeun tadi teh. Kabur waktuna beak deui teh.